Hei jibril hudangkenanjibrilun si si Gu didanging hudangken? sebabnya na bisa ngebersihan batin jangan paneger duniadang ke nainghaang ngagel legisan tengah peting nasieta hamba lain jangan kepentingan diri najjang kepentingan umat uh, nabi uh Rasul Ainwali Aing Nyana mah geus timikiran nyana kadang nyana mah susah kadang nyana mah gering kadang nyana mah terhimpit teu tanah teu imah kadang teu boga tapi nyana memikirkan umat hudangkeun Jibril. Akim, bulanan udah udah Mandi, mandi wudu, wudu tadarru, ka Gusti Allah. pisahkan Jibril di antara jelema-jelema nu malolor, di antara jelema-jelema nu terlena di dunia, jelema nuker keur terlena kumaha lamaluk pohon ka aie. udang keuka di tengah-tengah manusia an sibuk soal dunia sibuk sahal makhluk sibuk nafng ku setan nyalacal bersih to udang penjutan tentang kiah <tian> Kajeng Nabi Nu <Badu> Alaiihissa étant sebagai pangbera pangbu bungah kakangjenng nabi urang Hai dimana Kangjeng Tedit tilik secara manusiawimayak ma di jero manahnaenuh dakwah tehdi bere mukjizat bentuk Alqu'ranul Karim tehgening cekangjeng Nabi jelemak tehseK Iman saddumme dibermuujzat lantas masyarakat narima karena mukjizat orangengte bahkan memerlukan perjuangan annu luar biasa Kangjeng Nabi di mimiti dicarekan dicaci di maimahes biasa ditambah kuari ku di diciuhan segala rupa bahkan ketika Kangjeng Nabi sujudmah Gening di alungan kokotor jerowan ontak Geningku musuh teh bahkan kebeladdirna Kajeng nabi tehdek dibunuh di teangan sahhanu bisa neangan Muhammad sahu bisa ngabunuh Muhammad dijanjikan dengan perjanjian anu luar biasa ngabungaken te para pebegalkan Para penjahat Hai Di diteangana tuku penjahat teh demi Sribu Hontak demi pemberianpemberian nu lain cacak-cacak teindi dilindungi kugus ya Allah saua Kajeng nabige korban maka di jeroha Kangjeng nabi secara manusiawi hmm, horenganan dakwahte lain lalaga anti mimmi tiitiis datang kapH datang kap wat luar biasa maka Katingali jeroha Kangjeng nabi mana Kangjeng nabi kugus ya Allah diinjau ditinggali secara manusiawi Oh horenganan ayah Hasan Kangjeng nabite maka gustya Allah mere contoh, Kucontoh, nabi, nabi antarana, contoh nabi-nabi nuba Hai diantara anak kamari kesti dongengkan contoh Kangjeng Nabi Adam alaihs Allah nyotoan kurkiokjeng nabi Nu Alaihissa Hai terus gajeng Nabinu tedakwah ia rabi eh Pangeran nabi Abi terus-terusan ngajak Ka kaum Abi ehdang Abi ngajak barrang peting wajak terus malam ngajib meket ternyata tenmbahan naun bahkan nambahan kalau upur jelas 950 tahun dakwahtet ternyata Kajeng nabi Nute anuka denge kulik bahasa rakyat najeng masyarakat na Imulna no. oh, capek-cape berangjeng petinggan saka darah ngajak nahidken baik guststi Allah

punya Urusan urusan-ursangan pulaman selalu diberiwahyu kubusya Allahp baik kaum na ngomong innaka filim mubi sok maksakan maneh anjen dakwah Ka kamijak dede dengan kami makamara teh ka Anjen tenno ngansa kadarlim mubin Mbanemah Edan anyar mukjizat diistimewaan direj Nabinu ngalengkah boroboro lelengkahan deket antar negara Kajing Nabinumund tinggal sidakng ulah-ula etak daratan antara negarajeing negara, negara kapishku laut Kajing Nabinu tinggal sidakseng Allah ya ngaha, tapi tetap baik kaum tidak ke iman kahahkan jadi tiis kanjeing nabi jahnyaing macajing nabi dawate kasa barat tahun hiji dua tilu opat limalehges aya nu iman tapi duluur aing manung ngaran enuh bahula. anak anjing nabi idris turunan daripada kangjing nabi idris dakwahte ratusan tahun Oh nu turken mm, tiis ka kangjing nabinu te Ito antara nabiari war Satul Ambambi para ulama ketika orang negaken agama kemudian masyarakat sekitar orang ngajebian ulah waka berwita Kakak gajebian doanglah sam diga guru pindah baik emang naon masyarakat sekitar ngajebihan gulanyihan kan na maka ngajehan nga romong kula liwat tuh nanya nyeri ya. Ya, mondok, mondok, mondok. mondok gitutan asal sing bener tegaken sing lurus lu bahwa bener-bener teger mutiara mutiara boro-boro di darat di lautan jelemah sanggup neangan mutiara film ayaah di Luhur gunung sanggup naik kagunung jeentengragagetangan mutiara di Garut aya batu Garut datang kerah ribu di punya dianggap mutiara sabar anu korban lagi dimaja kalimaya eteta anm dininya nupa didinya sabarpul kurang maka dianya hon be kali jeronyanya coba dianggap mutiara kan punya anak wainya neangan emas saabapul saabalah ratus ate. anu langsungnya Dianggap mutiara neangan mutiara u kayak dijadikan mutiara jadi mutiara her banget hidung dulu heran mau kasorot tanon pada jam 12 bener sama guru urang her hidungang mutiara jadi ke dalam mutiara hiri sesuai jeng battina rapi sesuaing nulia akuken hakekattorekat lah bagus norekat arti sana norekat jadi en norekatkat tapi jeng dunia masih ke norekatrekat makhluk masih ngaji kayak at jadirekat salah Imam Abdi Alhamdulillah jeangrekat ku emang gu, guru gurunya didi itu jena guru Maksudnya norekat dengan naon iya, abe usaha babari kotor rekat, ya salah guru tak salah sia iya. Torekat banget micinan kok kotor, diantara kok kotor dunia jeng makhluk. Sebab dunia iya adalah fana, sebab di udang udangnya dibawa ke akhirat. Kotor tete, makhluk ngan sakadar dua, cek imam Ghazali, muntengalem ya nama, kitu nyacan, berarti kok kotor, tinggalkan hilang makhluk.

Oh, diurang orang mah. Oh, oh, oh lah. <laughs> Etah, kalau begitu mata malain kiai juri mah, Ji, gitu. pun kadengen ku kiai Jakarta nyanyi nyerian, ya lain nyerian introspeksi diri nyantai sih dek dakwah nak. Jadi dakwah ma patokan ada Quran lah asalukum alaihi ajroh. layang duniatahsauntung masih kenego itup baik jelma ke herang, can ke urang-herang jadi mutiara u bahkan orangan mutiara di laut di tayangan, di meja dilang di ye man kurang ra orang, tei, orang si mutiara tinggal ngomong kemajikan ke nenggakasi ibarat ibarat dunia luar mutiara apa teko hmm. okay, Tekotok! ku age disebut tekotok. emang kunaon lah lah mana tekotok pula? guys lah ngomongna naon heh lah udah sok gitu atuh ki ki ge hirup saatap <laughs> untuk selama hidup kita kan kita satu atap jangan suka gitu neng ya yeah. kakak menyepelitan Ih, ini lain masalah pelit nah, Ih, nunaon deh pelit jasa jaka kamu. Hah, kawin dia tuh ya ulah. Pelit ongkos kawin dia ulah. Kita <tipa> kau majikan nyiksa tak <takoski>. kau <tipa> aduh, aduh, lain kia ya cakap majikan TK. Kakak jasa kia mengis bagus. jatuh imah teger kendaraan ayah aja kakak makadalena aja jujur Jing adil lo salat tuh pernah tigalin peting tahajud baik Aju nu resrespon kakak kaja loba kadalna iyamah besi baik gitu kakak nikah haym ngo besikula masa kadar nawaran baikmandek nembong ke maksana dijarohati kula ulama Islam sudah biasa kakak-kak aja pun kakak-kakwin di atuhkula mau balik gitu Haiwah tsunami ya Allah kar salah kajeng nabi nuh tetap kage ku celina innalan narokoka fi dolim mubi ditanyaku masyarakat dan nuai menengajakangeran e, e, nuran Allah nuibgeran nu, nu, urangan nu, di kuil pangeran u nu, nu di gereja pangeran urangan di guguku kade nu, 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 nu aya sedang ayaayan de, coba etak. pikiran datang itu maksud mana naon si ngajak ke kami tilu cegangjeng nabi nukonjiha ibadah mareh kabeh ka Allah ula ka patung ka batu ka kayu je ka makhluk Hai pangeran nomor ka kedua malakumihingeranwa oh, Allahlu nomer tilu rempan besiaran jente iman ka Allah ka pangeran anu nga ada melangit je bumike kugusya Allah bakal siksa ikum ala mah jelas diaminzim kiamat imam memme kiamat kekuari di dunia bakal disiksa ku Gusya Allah ketika jin kabe iman ke ke, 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 ke ke no ye ngajakan iman bay emang buka hukum naon sieta Guya Allah hijji Guya Allah TK panunyian langit bumi katu sia urang tenangin Allah hajo menurutt kagus si ya Allah sebab Allah tailah Wahid hijji Pangeran hijji B ula dua ulat tilu Hajulah hijji Pangeran guys aturan-aturan hirup kurang teh berusat hiji patokan anakang tigu si Allah maksudnya ditahku maha hijji ulah aya pembunuhan dua nomor kedua ula ayat pemabokan pemabogan tilu aya perzinahan perzinan kaubupat la ayah bangsa ge gepan hijbe kurang diciptakan kugusi Allah titah nurt kagusi Allah eke bakal balik kagusi Allah bisa dia akan di akhiratrang nurt kagusi Allah surga mm. no, no. no. inlim mu kami mana manehnganan edan anyar aduh lupa <laughs> Oh iya kamilahmun maling munaling bay bakal siksa kugus Allah bener Muzina Muzina bakal sikssa disiksa kugus Allah moho korupsi disiksa jasa sama coba nu bejaken ga Pangeran siksa gitu Hai di rumah coba ya Allah yang lebih diku kau ngaleos kangjeng Nabi Nuh cul di citra saudara-saudara sekalian. Ya. Oh, jelema keur ngagebegan jagong di dakwahan ku ko, kangjeng. dong, do ngalirik <ganda> doang satu ngomong edan eh, teh naon. Coba itu Ya Allah ya Rabbi, di mana sektor mana nabi nu loba jelema Nabi Nuh terus beda ngansagara dilirik no innarobolabi bahkan kabelah dia nama diumumken kujawarajawara diumumken ku Inohong Inohong malaak bolal mala mala Uute penggedde penggedek baik di pemerintahanmboga jabatan Luhur atau di kampung sebagaiku ketua-ketua kampung, kepala-kepala suku ngaromongnya dolor sadaya si hade, toh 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 nu edan tuh datang nu edan, do edan gus dikitukan dia masya Allah. Seluruh rakyat pemerintahan anak -na, rakyat nakabe ngomongkan sing hade besi dilembur lembur ayah, nu edan nula di sama rana nu si hade besi ayah sinu edan anyar lepas kade Iya Allah ya rob gitu nabi nudu dipakai karepan te ini Waiku rempan besiya siksauh kekumakula lamun dipanggil kuguya Allah Haju dipersilahkan kekula dek dimah ke Nu kaum anj besi itu doang. coba-coba wayanglah imanlah Iman Wow berbagai daerah guys di Ocean ku tokoh-tokoh sing HD nu Edan anyar sing HD ayaah bol Ali muhim ngarankabeksempatbel disura asaljing Nabi Nu Edan anyar Edan anyar edan anyar

dicoko juta nasib jurere teman nasibmaksnya <numitidida> dihormatilah orang masih diuh bakkak segala rupa kadang-kadang datang kayak imam manggis masalah masih ke dihormati coba NuhEDa, NuhEDa, NuhEDa. ya Allah cu kanji nabi begitu tenang wecan gitu men senang kankin. orang lebih parah kanjeng Nabi Nuh ilah jangan nyeangkan Kanjeng nabi urang Kajeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lain 1020 tahun ratusan tahun Kanjeng Nabi Nuh Nu timbul in cek Kajeng Nabi Nuh hmm. nontah Na maneh nabohong ke Ulah atuh lah sampai ke nabohongkan nonton Na marane heranan ulahlah heran ulah nabohong kejang lah di heran-heran Anja kumzikrun karena yang datang ke anj piruk meobikum ke Pangeran anjing melalui lisa seorang lalakimingkuung tilongan naranjen kabeh ya ne seorang lalaki yang nu sarua je man sa kampung je maneh sa kota jeung manesa negara je manbakan maneh nyaho lahir na kaula nyaho gede na kaula nyau kejujuran kaula kulaun Kaula timbul lahir di kalangan manane di kampung maneh gede manehnya Uullin bareng gede belajar barang dan lain sebagainya kok begitukula diangkat jadi rasul diangkat jadi nabi ngabohongken ja heran-heran ayaah piruknge timbul di kalangan arangget pu buktinak lu diangkat jadi nabi jadi rasul kok di heran-hert dibohongken puonski naun jadi kos itukulama diangkat jadi nabi jadi rassul tadi ditugaskan kugus Allah hiji Liunm dekrezar kearanjan ka ka kaingan Kdek hilang tuing lamun aranjanman ka ka kaula iman ke kaulan sebagai Rasul Allah bakal klasiksa boro di akht di dunia hiji nomor keduawali to kau kaulanun kagus ya Allah artisin kagusya Allah hargai gustsya Allah sehingga kua hargai menghormati Gusya Allah maka kata aturan-aturan gustya Allah Ca Allah zina haram hargai ce Allah mabok haram hargai ceya Allah maling haram hargai ce Allah memburu haram hargai eta doa ce Allah ibadah dengan aturan-aturan Gusya Allah laksanakan kita menghargai hukum-ukum al etala tugas kaula hiji Liun be sisa nomor kedua walitet kau Abeh soga lam turmun Abeh maneh diberre rahmat kegusya Allah sakit kau ulama ngajak teh awas bakal na yeh, turun siksa lamun te iman tenurut kagusya Allah るため didarengeken ku kabeh hal tungtung nasareri ay, kaum kabeh gabbohongken kami mane le maneh de no inlim mubi aturan-aturan maneh masalah aturan-aturan mane masasak noh aturan-aturan maneh mate akur jeungkahkhaang kamii eta makan suatu kenikatan jeng kalzatan kehidupan kami sebagai manusia kehidupan orangrang sebagai manusia mangpang meng pengurang di alam dunia teh diberre sehat diberre kaya diberre segala-gala tuh awawek manttak naon kurang gizinan yang mabok manttak naon ayaah harta batur dipaling manttak naon urang kega batur bunuuh habak ta kehidupan di zaman kangjeng Nabi Noh Nu mantak hakur maneh majengkahang kami Insya Allah igennawan bedana ketiga orang nyampaikan Alqurandul Karim di tengah-tengah masyarakat ulah-ulah KBS Alquran tentang kisos tentang zinabel lobanung ngajebihan tentang mabok Lobanung ngajebihan tentang malingje korupsi orang ce selama pidato orangrang di tengah-tengah negara ibukota Jakarta tidak didanyaikan ke seluruh pemerintah pemerintah nongengan Kyai jabuktina Bula korupsi kaehhan gestik itu makin menjamur, makin tambah tambah. dilengitkan di era reformasi terutama adalah korupsi, kolusi dan nepotisme. Ternyata korupsi makin menjadi jadi. Kamari mah korupsi tangan di luhur meja, kuari di meja meja lah dilegun. <tuh> Deku mah coba. Sarua jengkos kos gitu kan gitu doang sarua. Gak sulah didengarkan kiai. Dulu singa deh ya Al Quranul Karim dan sekadar nyampaikan kanjen di mana mana mararabok di mana zina di mana korupsi maling dan lain sebagainya pembunuhan terjadi ya, bakal disik saya kugus ya Allah seakan akan gerak ulah loba omong turunkan habak, sica siksa sering gitu dia buktinya bertahan makin menjadi jadi kuari mah di beri warning kugus ya Allah tuh tsunami 200 juta sekali pararai Indonesia kabe 250 juta satu dunia para raihkurangan saya ukur se menit 2 menit sampai dua poi menyaksikan tsunami Aceh ternyata Kadir bungka warah tambah dei tsunami Pangandaran satu menit dua menit makan dibanding-bandinggue Pangandaeheh ah, dibanding ah, ngomong gitu. tambah Pangnge tambahtik sukabumi tambah De la pinndo makin menjadi-jadi tambah day, di kulon ala kadar gusar geser garut cianjur, dan lain sebagainya Ia sebagai warning di mimitian ku galunggung bahula terus bayar datang ke lain salah ladar Mke, mungkin bakal diberes siksa lebih dasar masya Allah ngan untung Allah Teh, nenden wali-wali Allah di provinsi Bantenaya wali Allah di provinsi Jawa Tengah yawali Allah provinsi di Jawa Barat aya wali Allah di provinsi Jawa Timur aya wali Allah berbagai provinsi dit tendenanku Allah wali-wali Allah ketika sepi Wali Allah Te ditariki di berbagai negara di tendendini jajang pengut supaya petingdanya nah udang munajat ke Gusi Allah lain yang kepentingan pribadi tapi pijang kepentingan umat na yang dakwah ter-nya nama terus mencala putra Manjala putih kadang datang ke Kyai Kaat ka toko masyarakat ke kamerintah terus bahasa lagi nya na imkan waktu teh digunakan Kenjang dakwah barinya nama nyulu subteanyahoan bangett naget tekanyahoan urang manamund ditanya orang anuk mauditanya orang anu tapi keteganyawan asli orangrang mana atau asli nyana orang penduduknya terketahui kanyahoan untuk ma rahasia Allah selamanya na terus baik dakwah Insya Allah ngamunkawawarahrah dipanggilku Allah mejaken Jibril indik gitu tidnya boro-boro eta kapan urang tipe tinggi orangrang lamun diberi anugerah mapan orangrangnya hudang apapan gus si Allah teh te nyicinken malaikat jibril setelah te aya rasul te aya nabi andu selalu didatanganku malaikat jibril malaikat jibril ke ditugasken merewahyu para nabi para rasul mu Wahyujang nabi saukuran jang diri na. namun Wahyu karosuljanghalayak rame ialah tugas malaikat Jibril Alaihissalam ketika nabi diuntungan kukanjing nabi urang khotammun Nabiwal Muin Laissalah oh, nabi bisa pada kaulakanjing nabi malaikat Jibril teh lain diensiun ke kita nga ada tangan hamba-hamba Allah wartul am tangan malaikat Jibril ada tangan para ahli-ahli waris nabi wali-wali Allah Solihin Solihin titah ku ada tan-ak Allahjibrilkimjibril numpulanjibril hey hudanganjibril si hey si kunaun Gutak di sebabnya na bisa ngebersihan batin jangan panegger dunia hudang ke dang ke nainganggel legisan tengah peting nasieta hamba lain jangan kepentingan diri najjang kepentingan umat nabi uh Rasulin Walnyanagesti mikirannya nana kadangnyana susah kadangnya Nana magring kadangnya Nana mah terhimpit Tea tanah tea imah kadang te tapi nyana memikirkan umat hudang ke Jibril akim bulanan hudak udah man mandi, mandi. w Allah pis Jibril diantara jelemah-jeleman nuker Mallor diantara jelemah-jelelma terlena di dunia jeleman nukar terlenaku makhluk jelelmaluk pohon kain si di tengah-tengah manusia ankar sibuk soal dunia sibukal makhluk sibukku nafsuna jeng kusetan nyala bersih to udah malaikat Jibril tugas

an lantaran kredit tangan segala dit segala daun sorum segala bo keduataj berat karena tahajudnya didang malaikatbril bahkan malaikat Jibril amanat kesehtan-setan tumpakan habak tumpakanku setan di kekepan setan jadi ke cocok begitu hudang te, ah, tuh Cak setan, ye. yeah, yeah, yeah. <laughs> setan, setan yeah. tinggalkanspeksi diri orangrang air urang bagian jeleman dudu hudang Kenapa bagian udah -ken, coba tuh kan siang ngomong songan di <laughs> mahaldang diting teh jalanlainang urang sakit keringin Ko hudangang saat bahkan karang setengah jam kau hudang nangsa kaudang nang saha. nang, nang kebersihan jiwa urang lamun lain yeah, yeah, uh, malaikat Jibril eh, menguddangangkan kawali Allah bisa ya jibril akim Fuana jibril Fuana Masya Allah malat jibril barangari kagol kerja Allah animnim -ula, -ula dihudangangkan bener barang kagol karte hudang-udang Kiai bloon jadi kiai, jadi itu jadiai dua kali blo <laughs> <tuh> <tuh> mahal udang Allahuakbar beda hudang sing situ lantaran simah diangkat jadiwa Allah kebedaan nananaon ngaasa jadi makhluk Gusti teholik ketika Gusi Kholik Abdi Makhluk berarti Abdi Teti Allah deka Allahku Allah di jero Allah, Allah. Hmm, naonpangaboga Abdi atuh namunmun kabeh Nu Gu Abdimah an nuangan Allah Allah melalui malaikat Jibril ya Jibril sa provinsi Hijima ayam ul nukos itu terlemak manusia nyana terus-terusan dakwah tanpa pamih ngantinya hoba urangmah dengan cara nyanaklah nyana dakwah ketika jelemah Amburadul terus disiksa kugusi Allah nyanana keraya didinya bejaken Jibril indit gitu didinya ulah didinya seakan-akan nyana nanya itunaon disiksabur Masya Allah urang dakwah terus sesuaiing Alquranul Karimnu pangan entang kapan pemiantah berarti ialah sumber siksanyaentang ulama Alquran demokrasi baikita oh, masalah tem siap-siap disiksa Numbantang, urang disiksa terusonmakai Alquran

Jadi kubahayu bahaya coba. Masya Allah Karim. Kebenuyan kebelah dia na jeng jawara jawara. Mantak dakwah teh terjal menghadapi nu no, kitu kitu. Kujur orang sih ulah, hayo, ba, yse, urang. Urang bisana, deondang, deondang, dulur, lah. Ayo bayar sekemampuan orang. Orang bisa na dia ondang ondang dulu lah mun bisa mah lah. Jarari nanya mun bisa. Ayo bisa mah tu sabar dirinya bah. Kok kita gitu, amat ke? Lah abes salam.

ngacakak kaum kau la peting berang peting terusrusaknya fazabupet Nabohongkeun kakang jeung nabi no aaihi a dengan timbul bahasa Inna lanaroka fidolalim. Tidinya lah kangjing Nabi Nuh ngelengis ke Gusti Allah Gusti Maha Uninga Abdi diangkat jadi Nabi ku Gusti diangkat jadi Rasul ku Gusti Abdi di mujizat ku Gusti kemudian Abdi dakwah Gusti Maha Uninga dakwah tu kau milailan waktu anu senggang kecuali ku abdi dipakai dakwah terus-terusan gusti Maha uninga abdi sarwanto sabara ratus tahun nyaangga ke sadaya-daya tapi nu timbul honganan kebohongan-kebohongan nga aneh-aneh kabi ngabohongkenkabbi si majelemah aneh takkur jeng kami si majelemah aneh takkur jeungng kami kami mah mangeraan teh ka kadele manehmah kami mah make aturan nakahhaang urang sesuai jeung manusia manema lain. manema heran takkur jeng kami di heran-heran gangjeng nabi Numan taklah ayat na awa aji betu manja kumlikrumrobiikum Wareng manemalamaaneh nuges lahkahituhindit Gangjing nabi Nu Te nyeri anu luar biasa langsung gangjeng nabinu ngadua min tak ka salamet tandapi ternyata Kek panjang na lain di deg ngabu bungah kanjeng nabi doa nya in kapal manesokin kapalng nabi nu ti in kapal candi bere-beja dek di ku ma ti nyin kapaljng nabi nu teh Ngecek anjing nabi kapalpende kapalmah kapal bakal Na berati, di luhur cair berarti kaum diem ya anjing nabi Nuh nuaran kayu nual de diantara kayu aduh dijinin kapal teh kayu na kayu anu ayah di India diantara na kayu nu dijin teh lah kayu kokak diun kayu kokkak kude kayu ko teh di mauti itu Diju niiti ku kang nabi nuh dituaran kayu-kau gol dekuh umat ka ngebe kaget nuh be edan nuan kayu ce nabean nein parahunya parahu lempang di luhur darat jae parahumak kudu naga di laut aymak noh nyin parahu di darat deka mana ngakleng nanya berarti jelas edan diaran gugangjing nabi Nu diaran didianto pula lantaran ayaah kulit dehh keburuarnyiin kapal soangan baik kayu-kau galledekingkur je urangka bener oge kekawasanan Gu si Allahtega hartikurangnya horenganan Gu si Allah mababarin begitu gestiituaran menangsa bulan menang dua bulan langsung poek hujan barang hujan kerendm kem hujan sekadar jangan rendem doang tamah oh, masalah atau masyarakat mencan kakki rem kakara hujan yang rendem kayu doang dileweng atuh base kayu base didinya jelemah ara su ke dinya Urang kampung Jawara Jawara jeung tokoh-tokoh pemerintah ngainstruksiken urang kuin angin jasa boga kayu sing jaropak urang isingan baik didinya oh, masyarakatsa lembur-lemmbur ngiing diluhur kayu kanjeng Nabi be kayuansia lapor kanjeng Nabistiak ka, kayu di... omong no! rahaan tembak

Brong tadinya di para cokot tungtung nama jeng kulit-kulit kayuna jadi tekudumakai tanaga kanjeng nabi lohku no, manuk bede bekit kulit-kullit tinggalnya capek Amun, kurang ngana, nam, kene. kurang soanganmu ada Allah mau babar yang tentara manuk Bkah dulu manuklah lapar kami ini kurang keeh parabu haraan dicejingnya Allahsia tuh kan Allah maka Bge ayah rahasihan boro-boro naon Allah manin rennggit baik aya rahasihan orang merega torenganan bakal diciptakan pabri roda tiga roda tiga mate mah semen gila rahasia Allah subhanahu wa ta'ala Masya Allah nya nama seri di tengah-tengah penderitaan masyarakat anuge kena Kirennggit jadi berarti hakekat nama jalanman nubaga pabrikrennggit yang doa di jeronya nama sing lobarennggit namun lobarennggit produksi aing laku man sing cek Imam Ghazali uran status jadi dokter niat asal ngagiclek baytina asli na siksa aya diantara anak dokter Tkaan maksudna mandek nyagernya gerken supaya Sarah rehat niat hakekatmatiya Allah dengan tangan-tangan dokter kuari dokter nyitakken rumah sakit duit na menang hutang di bank S 10m 20m 100m mulai quary eh, dokter terus didatang-datangkan gainya nyanaklahlo baen mualkababayar itu Bang maka nyana ngadoa Gusti mudah-mudahan di le garing lepas Tina maksud asli guys lain maksud netnyagen tapi bis-bis asar gitu tunggu siksa Kuari mah jadi dokter teh maksudnya maksud deuk Maksudna deuk bisnis sayang ka beuli anu ka beuli anu ka anu kaluar tina kaaslianana eta dokter. Nyeun klinik, nyeun rumah sakit, kaluar tina kaaslianana, tinggal tunggu siksa mun di dunia, di akhirat. Titipan amanat ilmu kedokteran dipakai naon kusia Ja cak Allah teh. Maksud sia rumah sakit di dirinya di rumah sakit di dinya, ja aing nyaho maksud. Ndek ngabeberes masyarakat, nu jelas sama siya, dahar dah nama bengok siya. Di tengah-tengah penderitaan masyarakat, justru siya membeli mobil, wabok. Malik, nun, sare dia dokter. Kau mana aku bodoh siya, darah katu. Ampura gusdi. Malikat Malik ya kudu tanya kene wae. Tugas sia dokter Seret Seren. Brus Keluar tidak kasihan. Kyai gitu kan nih <tuh> amanat ilmu Alquranul Karim ilmu Aing sampaikankusia lantaran kadang-kadang si nyampaikan nu nga dengeken lowih bisa nyum lowi bisa ngamalkan lowi bisa nawahan karena ilmu disampaikan kusia sampaikan tapi awas ya nyampaikan anak maksud sinyau singkas betul dariun Enya ya balik peting lesu tapi kan maksud sia? ayo naon nah sia malik <tuh> <tuh> naon gusti ya kiai kada rakakeun manya cak malaikat balik kiai di kada rakakeun gusti lah bawang siapa teh naon naon pan sia mah ngajaga neraka teu nyaho keur ikarang kas sia mah emang ai rakas ayah geus seren aduh punten yai <usuk> ah, di pun tenan ku malaikat malik isin di asap pun sih ada. Aduh, aduh, kau buat sama Kiai Golkar mak. Iya mak, langsung bayar tak ditanya tadi tanya dek. Manja gusti, nggak sedih bulan ditanya dek sama Kiai Koneng mak nggak sedih tu kan? Tetap jok malaikat malik tanya bayar tanya ulah, lagi tanya dek nggak sama. Gus ayah bendera Koneng sama. Selain maksud agama sama kau segitu mah Seret, dibawa ke manang eh, tempat nah keluar <kedip> tidak keaslian orang jadi Kyai ternyata orang Kyai itureng anan batin nama lain Kiai Jawara garong sa jadi Tobib jadi dokter orangerecak Imam Ghazali horeng Zohirna doang segala mawa obat segala mau suntikan horeng di batin nama garong sarru baik Sabaraha jelema nu ngajual sawah, sabaraha jelema nu ngaduang imah, sabaraha nu ngajual mobil. Hayang beres, hayang rapih tapi ternyata horenganan teu boga maksud untuk ngarapihan jasadnya nama mah. Hayang seri, hayang seuri, hayang senang di atas penderitaan penyakit batur. Ceret, Masya Allah Karim. Nggak Ngekos gitu, ngekosko, pemerintah Pak Sultan lain lalagandi, nih. Nah iyalah, lamun orang tenurut keaturan aturan Allah, punya serrwa kejadian umat-umat nobara mulai Kajing Nabinah tiin kapal kugusya Allah sabara tahun Kangjeng Nabi Noh ngadamel kapal itahkhozahafi sanatainin 2 tahun Kangjeng Nabi noh Yen kapal punya U ce Allahin kapal tulu Suatiro panjang na tilu ratus hasta 200 meterduhaina lebarna 50 meter nu lantaran muakuzina jeronna tilu puluh hastata jadiken guajenmu tiluting kat salah satubutun saya tingkat paling handa pias pallihawahusjang Parentii hewan-hewan tim mititi hewan-hewan bangsa uncal emmbek domba sapi ontajungng sajaabana permanukan permanukan diriinya dipang handap-handap nah siap geno manga Gusti wapi wasti Hal di tingkat anu Ten ilahjang manusia- manusia wapi Allaha alpairu jangan diluhur jangan manuk-manuk dihandap mahjang dawab wa luhus yanek bangsa hewan-hewanu sukuna opat atautawa anu ngarayap dipangdapan di tengah yang manusia diluhur jangan manuk-manuk mangga Gui Di ku Gusi kukagjeng nabi Nuh 2 tahun sesuai ejeng perintah Gu Allah ditonton ku masyarakat Nu Edan Nu edan dolali mubin dolali mubin nyanyiin parahu di tengah tengah kota dileweng hei Chinaina menang mana mundi seret ka laut laut nagge jauh haju nundekk nyerit ka laut naga sah aja kang nga rembung disareet anakku sorangan jamual kas seret nu hedan nu hedan nu hedan coba dola li mu bin nyerina tapi tete baik anjing nabi mah tugas saudara saudara sekalian hati hati belilah supermi Aduh sing HD dulu kaehhan se Dei bakal datang siksa sa hajar lemahan mu na parahu Kaula salametmunt naik bakalcilaka ku mata nudanem di mana? laut na jauh dimana hujan atau pasti cair hujan maka laut haju orang meluhur di dia laut handap atau deku maka karena otak otak otakmu no. ya yeah, dante keterlaluan amat ah, sih masya allah dolali mubin sih ya wah be budak letih ke kau be eh, emprak nu no, edan eh, nu no, edan eh, bau oh, budak nyeri jasa Kanjeng Nabi Nuh teh boga anak tilu hiji sam nomor kedua ham nomor katilu yapis nabi bakal ditittah naraye ka kapal kangjeng nabinu Abah jadi akan kapal duluurpeyan memekas kemas masyarakat Abahteddek ngajak ka ke keluarga hela tinggal usah orang cekan and bah Abah mah aja bener cak masyarakat edan jahe cak kula ge edan. Sia. Apa abah ngomong gitu. Atuh ningin kapal teh abah teh kira-kira mah nya kapal di di ditu atuh di deket laut bah. Niku mah edan sia iman itu sih ka si Allah. Rah, bah ulah ngomong-ngomong kos gitu. Si dolal sia. Cak ka bisa ngomong gitu. Si dolal sia. Aduh, sekarang kita bingung. Pahara amat ieu. Anak. Buh. Masya Allah tun ninggang mangsa umat anj tehku bangka warah na ulah jadi pikiran na nama salat ke Anj je iman kej nu iman ka kaung imanj geraluk gera kitare kakakj ka parawanjen gust naik teh tubuh abdi titah narek kapal meren dia ada naik dalat. tuku kudu kuah gusti menya panas panas titah naik kapal kajing <laughs> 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 <hansi> nabi nuh nage nyana ke sarua di jero hati lah oh, oke si <hansi> jangan kaharti ku kajing nabi nuh aduh gusti abdi ayu <hansi> kapal Gu tandana diemdu aya cair Gusti dimana-mana di di <tuh> <tuh> no, di Ha ngaluarkan cair didinya berarti tanda di keem hujan memual sabarhanu no, hujan mayat ngan nu jelas cai lain ti cai hujan tapi di hau di hau di hau paranti sene timbul cai oh jahenya bejakan kakao dulur dulur kabehan orang kabehan naik parahu lantaran kugus ya Allah bakal dikerem cak masyarakat cai nanti di mana no oh. hujan awe oh, naon naun oh. bakal timbul cai bakal nati hau ha, hau Hai <laughs> adauh se rakat bagi jero wo no bakal na timbulti kali mudahdal kehati cair bakallah cair hujan kehati cair bakallah bedol Solokan anu kahati ia mati Hawu aya cair aduh loh no. <laughs> kos gitulah tigus Allah diceruhhati na ges luar

ibu-ibu datang kemakamualaikumalaikumsa ya lagikula kema ngagossokan Nana di luar doang jeung babaturana kuarma heta gurinana diba kejero kammajukunya dirindahiju digosokan Gak sabar bara poe ai batu di ai kulah dan beneran salah lagi kita betah cai lah. Aku terus kaki kiai cuma bayi Lainnya Lain lah kan. Berarti kan bener eh dan tak. Betah kencai datang dari kuah kari. Bagi parah. Kamari mah batu lagi, kiai lalu tikuan bukolo deh. Cakap.

keng Nabi loh terus beda- naik, naik, naik tapi benerwur kal keluar orangng bener tiha bener hujan ayo gara na na- nyatakan di keluar benerai bener, bener naan lano sagedehauh mual kudu banjir Di banjiranga Pasikan laut bener mulai war, aduh, kan

kamimah bakal narekat luhursan sung menyaya banjir kasungan Cak nu sejensejen katangka kalah pakai bisa Hayyu orang masing-masinghur nah, nah, eh, aya iman opat anakanzuka kapal hijji duaham tiluya vis kanan malulumpatanmankakjeng nabi Nu alayis. ketika orang nyarita ke anak nu iman Jol kanan numbantak aya anak Kyai Bangngka wa ka anak kakarat anak Kyai tuh dulu anak Kangjeng Nabi Nu Masya Allah mm. ngedoa Gudi kanan teh kapan anak Abiisemin ahlik lain ahli an nama percaya kaing sebagai Rasulap kanan kanan cekanjng nabi hayyu muasat memualbah pulau manduk naik tadiitu ke tanggal kalapa memualsat ke tanggalkelapa aya kayak gunungba kaj hukumnya banjir datang ke gunung Waduh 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 bungkau arah gas jadiinyalah naik ka kapal Kangjeng Nabi Nuh o 40 pasang manusau Arbainajulan wabaina arba Imroatan lalaki o 40 Aww 40 kemudian anak Kangjeng Nabinu Sam anu bakal Abul Arab urang Arab Tea keturunan Kangjeng Nabi Nuh tina anak nu ngaran Sam nomor Ka keduaham Abu Sudan Imahhiungng bakal naik Eta orang Sudan orang Etopia orang, orang Hamssal yang Osal Somali heeta nuwara ridde keturunan Kajeng Nabi Nutiham wayapisnyapis yang meputih luar biasawawahwa Abbu Turki ta orang Turki- Turki nu para rutita adalah ti Yapis Nu mata lengkapari lantaran tikamjeng Nabi Nuna asuptiluk nuhijikan ancilatan nyangkakab di kapal terus kapal kangje nabi nu diangkat kucay dikermlak umat kangje nabi nu alis filful <tip> <tip> wa setelah kaum Kangjing Nabinu ngapohongkankak Kangjng Nabi ennuh ka kemudian Kangjing Nabi ennuh titahin kapal terus dibanjirkan kugusya Allah langsung Titasub Nuh hayang salamet opat pasang Arasub selain daripada hewan-hewan nuara rasub kanya dihandap dawab jengguhu setengah manusia opatpul pasang kemudian manuk diluhurhur ngakleng dikerm eta kugus ya Allah tapipikanjeng Nabi Nuhna, Pakjainahu kami nu agung nyalametken kan nu waleri nama au jeng jelema-jeleman nu iman babangan di parahu kangjeng nabi Nu jumlah opat pasang filful Ki nu ayat di jero parahu saliya kamirem ka jelema-jelma anu ngabohongken biayatina ka ayat kami Innahumkan kauman amin senya na kauuhkanu ayaah kau menggute kauman amin kau manubua matahaak tenyahun kana hak dibere mukjizat tita iman ka Allah tidak iman ka rasul Allah dipareman dibutaken matahaak kauman amin punya buige sakititu Alquran ngejelegerna tapi tetap bay ketika dibutakan rumah mataha ternah aya tinggal ayah elmu dibennak hatinah Hai ditutukanlah kugus Ya Allah tetap bay disicak kugus ya Allah jadilah kauman Amin ialah kaum kaum kang je nabi nu Nu Bangkawarah dikerem kugus Ya Allah innahumkanu kauman Allah Amin lantaran kaum kaum bodoh Ti haknya nu halal jeng, haram disaliiru kennya haramir hampir saliriru di Indonesia Ba seraragam riba bungabang riba seragam serrampak sabang sampai meroke Indonesia na satu suar kredit haram Tapi kuari manggis mulai timbul penyeliruan penyeliruan Iyoga, termasuk kauman amin tinggal tunggu bayaya siksa tikus ya Allah ndaudzubilmin e, Wal Allah anman didinya wall kurang ne Jakarta akhlak manusia hmm, goskos gitu kurang neli Surabaya diacak-acak di Surabaya Dolli timbullah kuari di Jogjaakata Ambmbaayaah perzinahan di Joggyakata kuari di Tangerang, eh uh, pun orang kuari meneliti tentang perzinahan di Kabupaten Tangerang, masya Allah berbagai kawasan-kawasan. Kanya di mana? Kanya anak ketika orang meneliti di berbagai toko-toko kondom, ternyata tahun baru, iya, stok kondom kurang. Berarti kan tanya kanyawan DJ, ya, emang kumah gitu? Berarti deteksi. Dina kodom gesspugu ambalayanak di kawasan pasar Kemis Kondom Ambmbaayaah di kawasan Citra Kondom Ambmbaayaah diciti di Diangan nuuci manurni membu Masya Allah di Puri Ma Masya lesang make kondomrend ya Allah ya rabi tinggal urang be nusok munat kalosi hmm, horenganan Batur meterlena amat Ges mangenge mabok ges denenge perpamalingan kuari ambalaya Tambade perzinhan ya Allah Herobi. di bakal diummahahkan kegusingan orang temenang gitu jaggustima 5uri tinggal nyangken be orang mohon serrngangussi salaatkan salamatkan, salamatkan Abis salamatkan keluarga Abdi pemajikan anak Incu Abi jeng tatangga tetangga Abi jeng salamatkan muslimin muslimat memantak diberrelah kuangjeng nabi Allahum magfiril muslimin awalmos lima gangkle kapal Kangjeng Nabi Nu waroki Bafia Asyri jaba Kajing Nabi Nuh ketika naik para Ute tanggal 10 bulan Rajabngankle mengaaka Turki wanazala min Hafi Asyril Muharram turun tanggal 10 bulan Muharram Rajab tanggal 10 Rajab proa puasaan Sawal Habib Hajik Muharram tanggal 10 berarti saaba bulan diluhur kapal langsung mendarat di Gunung erara Turki inu mentak gunung anu Luhur di Turki ngaana Gunung Ararat didingat teh Gunung Anu Hese dideteksi bah ilmuwan ilmuwan Kobe mendeteksi di mana ia kapal Kajeng Nabi Nuh nu anak ketika ayah manuk lewat ka diga minggir saku maha Bayatullah manuk tidio kenceng asal di Gunung Eak minggir ditellitlahku ilmuwan ilmuwan pupulkenologi oh, dan lain sebagai alkaloh dan sebagai anak nah me did dio nggak sabarha Profesor noda turun didinya teganya hoan e Gus ratusan Profesor saku Mahaha jelemah ayaangnyaho karena tungtung banggawan selalu para Gurebuan hanya di zaman akhir Soeharto Arita dibuka sejarah ternyata etak ayat seorang waliiullah di Turki setelah ngadoa Imohon kagus si hayang naik kaluhur naiknya nakal luhur ternyata parahu ayanya naik diluhur dilur masih ke ayaah parahu Kangjng Nabi Nuh alaihissalam Masya Allah karim sujud langsung didinya mohon Ka Gusti turun Dei nyana nyarita ke berbagai temen Aulia Allah terdeksilah terdeteksi ter bahwa didinya aya sahabatbara ilmuwan turun lantaran kadek nanti bisa balik Dei tapi akhir-akhir ia diketahui di akhir zamantak salah selesai hijji tanda akhir zaman guysdegetkak ke kiamat ketika parahukanngjeng nabi nung guys bisa dideleku masyarakat rame kuari guys bisa naik kapal turun didinya dus di daun karranggarana e, di meteran lebar panjang sesuai jeng ia. gitulah tapi tetap mohon para Aulia Allah orang aya larangan de tidur ya Allah ulah ulahulah ulah. ketika larangan eta dirumpak loba bahaya maka terus-terusan Turki bahaya-bahaya-bahaya kebahayaan tentu paling besar mulai ti zaman Raja Kamar eta anu nggak kifah didi nyala mulai hancur-hancuran Turki datang ke Ayuna Turki terus-terusan hancur selama 100 kurang lebih tahun hancur Turki setelah diketahui meme etak 100 tahun ini ketahui etak mulai ti nyala ngan diturun ke nama kamari 40 tahun dan silam di kadelu biasa kib Masya Allah nah ialah sejarah singkat ke panjang nama di harip Namentet, besi orang angnyaho kapal Kajing Nawin Nu yu bareng jengkula daftar seorang na 50 juta Insya 50 jutalima bener, juta murah kurang berangkat kukula bakal diajak nelu parahu ka Tanjung Pasi tetap ongkos 50 juta Bang Ya Allah ya Robbi nah masih ke aya dongeng na lantaran waktu da e, pun uh, tinggal uran ngalanjutkan waarna ilaallahlam